Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fadilatul mukarram, para ajengan, para asatid, para muhibbin sadayana anu kusim kuring dibihormat. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun kehadiran Allah anu Maha Ghafur. Sholawat sinaran salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabiyuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in dugikeun ka urang sadayana anu janten umat mantenna dugikeun ka yaumul qiyamah. Para ajengan, para muhibbin sadayana hormat dan simkuring, urang lajeng hanca urang nu katunda masih garapan kitab Fathul Qorib pasal pamungkas sate acan urang lebet kana bab paroid, bab wasiat, janten bab anu rada nanjak, bab waris kada siap etangan juga, kada makal kalkulator mangalih juga. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal fi ahkamil wadi'ati, martelakeun dina pirang-pirang hukum wadi'ah. Wadi'ah teh titipan. Wahia jeung ari wadi'ah eta fa'ilatun, natepan dina wajan fa'ilatun, min wada'a tina lafad wada'a. Min wada'a idza taraka, tina lafad wada'a. Idza taroka di mana-mana ninggalkeun isiman. Wa tutlaku jeung diucapkeun logotan, wa tutlaku jeung diucapkeun ieu wadi'ah logotan ceuk logot ala syai'i, netepan kana hiji perkara al maudhu'i anu ditendeun, anu dititipkeun, inda ghairi sahibihi, dina lian anu bogana eta si emak, lil hifdi pikeun diraksa. Wa tutlaku jeung diucapkeun ieu wadi'ah syar'an ceuk syara alal aqdi, netepan kana hiji akad al muqtadi anu minta ieu akad teh lil istifadi, kana sejak diraksa. Wal wadi'atu jeung ari wadi'ah eta amanatun, bagian tina amanat, biyadil wadi'i, tina leungeunna si wadi anu katitipan. Wa yustahabu jeung disunatkeun naon qabuluha, narimana eta wadi'ah, liman kajalma koma anu ngadeg isi jalma bil amanati, kalawan mibanda sifat amanah, piha dina eta wadi'ah. In kana lamun kabuktosan sama ghairuhu, sama eta tetep dina eta tempat ghairuhu salian eta si iman.
wa illa jeung lamun teu amanah wajaba maka wajib naon qabuluha narima na eta wadiah kama seperti perkara atlaqo anu geus ucapkeun ku kana ieu mah saha jamun seseueurna atarpi sakabehna para ulama. Qala parantos ngandika ieu Imam Nawawi fi Raudhati dina kitab Ar-Raudhah ka asliha seperti asalna ieu kitab Raudhah. Wa hada jeung ari ieu wajib qabul eta mahmulun dimahmulkeun diarahkeun ala aslil qabuli kana asal narima na eta wadiah duna itlafi henteu ngaraksa manfaatihi kana manfaatihi kana manfaatna ka jalma tina ieu wadiah wa hirjihi jeung kana tempat nyimpenna mujanan halna gratis halna teu mayar walayat manu jeung teu katempuhan saha alwadi'u jalma anu katitipan saha alwadi'ul wadi'at asaha alwadi'u jalma anu katitipan alwadi'ata kana barang titipan illa bit ta'adi kecuali ku kalawan gagabah ceroboh piha dina eta wadi'ah waswaru ta'adi jeung ari pirang-pirang bentukna gagabah teh eta katsiratun loba mazkuratun anu geus ditutur fil mutawwalati dina kitab-kitab anu panjang babarana minha jeung eta tetep dina sapalihna kagagabahan teh naon ayyudi'a yen nitipkeun si jalma alwadi'ata kana barang titipan inda goirihi kasalian atrapi ka jalma anu lian bila iznin kalawan teu aya izin minal maliki ti anu bogana wala udro jeung teu aya udur minal wadi'i ka jalma anu katitipanana wa minha jeung eta tetep tina sapalihna wujud kagagabahan naon ayyan qalaha yen mindahkeun si jalma kana eta wadiah min mahlatin ti hiji lembur audarin atanapi ti hiji imah ila ukhra ka tempat anu sejen dunaha anu sahandapeun eta mahlah atanapi dar fil hirji dina tempatna wa qaulul mudai jeung ari cariosan muda teh jalma anu dititipan bi fathil dali kalawan dipatahkeun dalna eta maqbulun ditarima piraddiha dina ngabalikeunana eta wadiah alal mudii ka jalma anu nitipkeunana bil kasri bi kasri dali kalawan dikasrokeun dalna wa alaihi jeung eta tetep wajib ay alwadi'i wajib kasih wadi tapi ka katitipan naon ayah fadho kana yen ngaraksa si wadi ha kana eta wadi'ah bihirji misliha dina tempat samisilna eta wadi'ah fa ilam yaf'al maka lamun teu migawe ieu siman domina maka katempuhan ieu siman wa idza tuliba jeung di mana-mana dipenta ieu siman biha kana eta wadi'ah aya tegasna al wadi'u jalma nu katitipan bil wadi'ati kana barang titipanana palam yukhrij
bari teu ngaluarkeun isi jalma kana eta wadiah ma'al qudrati sarta kawasa alaiha kana eta wadiah hatta talifat sehingga rusak eta wadiah zomina maka ngagantian atapi zomina maka katempuan isiman fa in akhara maka lamun ngakhirkeun siman ikhrajiha kana ngaluarkeunana ieu wadiah liudrin sabab aya udur lam yadman maka henteu katempuhan isi jalma. Paslun fi ahkamil wadi'ah. Pasal anu mertelakeun ngeunaan barang titipan. Di dieu aya wadi'ah itu identik sareng nampi kapercantenan, nampi amanah. Di mana kiwari jalmi anu amanah teh tos mangrupikeun barang anu langka, sok sanaos masih kene seueur, sok sanaos masih kene aya. Tapi Ustaz Rosid kiwari jalmi nu amanah teh kacida langka. Mudah-mudahan di antawis nu langka teh urang anu masih kene sok tolab ilmu paling minimal urang mah gaduh kene pelenggeran dan rem gitu. Naon cenah wadi'ah teh? Wadi'ah itu bahasa urangna titipan. Barang titipan lebet kana salah sawios kajian lebet kana bab muamalah. Muamalah itu adalah hubungan sosial, hubungan sesama manusia, karena melibatkan banyak orang. Di antawisna anu lebet kana muamalah adalah wadi'ah, barang titipan, karena tenutup kemungkinan suatu saat urang teh membutuhkan orang lain pikeun nitipkeun sesuatu lah kira-kira gitu kan. Nah tangtos ketika urang diparengkeun kapercanten katitipan aya sababaraha hal anu kedah ku urang dilaksanakeun, kedah ku urang dijagi. Wahya fa'ilatun min wada'a idza taraka. Jadi wadi'ah itu lebet kana wajan fa'ilatun, wadi'atun min wada'a. Wada'a hartosna menitipkan, wada'a yadi'u, wadi'atan. Wa tutlaqu lughatan ala syai' al-mawdu'i inda ghairi sahibihi lil hifdi. Jadi wadi'ah lamun didefinisikan secara lugot nyimpen atanapi nitipkeun hiji perkara kajalmi anu sanes pikeun dijaga, itu wadi'ah secara lugot. Sedangkan secara syarat alal aqdil muqtadi lil istifad, aya akad anu dibuat sebelumnya menitipkan sesuatu disarangan ku akad pikeun dijaga. Umpamana abdi rek mangkat ka rek ngalalana atau rek ka mana we kitu teh. Terus nyarios ka mali wayahna abdi rek ziarah ka tanah suci umpamana rek umroh, nitip ya, nitip imah, nitip kebon gitu kan, ada akad di awal katanya aya akad itu disebutna akad wadi'ah, nitipkeun perkara gitu.
pikeun naon lil istighfar, pikeun dijaga dirasa. Maka ketika Mang Ali di Pasihan aya akad sareng simkuring mihapa ieu maka berarti di situ muncul konsekuensi yang disebut dengan amanah. Maka wal wadi'atu amanatun fi yadil wadi'i, bahwa dina akad wadi'ah itu muncul ada amanah. Gitu. Sedangkan amanah teh berat sama sama. Artinya bahkan jalmi anu ngahyanat karena amanah itu termasuk min alamatil munafik, lebat karena tanda-tanda jalmi anu munafik. Ayatul munafik salasun, ari tanda jalma anu munafik teh aya 3 di antarusna idza tumina khona, di mana-mana di Pasihan amanat maka dia selalu berkhianat. Itu kumaha lamun ninggal ayeuna katitipan sorak, lamun pilkades, pilgub, pilpres, eta mah bagian Pak Amil. Ngarokok menta ka aing, ngopi menta ka aing, butuh duit menta ka aing, ari milih ka batur. Aduh, Pak Amil, ayo mesti kitu. Eta mah urusan politik. Ya, urusan politik. Kaitan sareng wadiah gitu. Di situ ada amanat, ada nilai-nilai amanat yang tidak bisa diabaikan begitu saja. Nomawi kunaon sababna Kangjeng Nabi nyebatkeun di antawis ciciren jalma munafik adalah jalmi anu mengkhianati karena amanat. Karena betapa bahayana orang anu katitipan terus berkhianat. Seueur dampak negatifnya di antawisna jelas pasti bakal terjadi perpecahan. Simkuring nitipkeun barang ka Mang Ali, ku Mang Ali teu dijaga. Minimalna antawis simkuring jeung Mang Ali bakal goreng. Itu kan luar biasa dampaknya. Terus kaduana dampak dina barang nu dititipkeun. Nah, maka aturan-aturan tentang nitipkeun barang itu diatur dina kaidah-kaidah fikih. Diatur sedemikian rupa kumaha ketentuanana. Maka muncullah ketentuan nu kahiji wa yustahabu qabulaha liman qama bil amanati fiha. Jadi sunat ketika orang rek nitipkeun barang teh dipilari ku urang jalmi anu narimana teh jalmi anu amanah. Jadi ulah disalahkeun jalmi nu katitipan, lamun sementara urang nu nitipkeun barangna sembarangan wae milih jalma. Geus puguh meong congkok dititipan atuh bae. Terus berarti urang kedah teliti, kedah hati-hati saha jalmi nu dititipan ku urang. Gitu kan? Karena di situ tetap memunculkan amanah gitu. In kana thamma ghairuhu wa illa wajaba qabulaha kama atlaqahu jam'un. Kumaha cenah lamun ayeuna urang nitipkeun barang itu katentuanna kan sunat ka jalmi anu amanah. Kumaha lamun ninggang urang sesah milarian jalmi anu amanah pikeun nampina eta wadiah. Itu kan? Atanapi karena kita pendatang baru terang ayeuna di komplek, lamun komplek perumahan teh masa aya jalmi nu biasa diamanatan. Gitu kan? Maka ketika tidak ada orang yang memungkinkan ku urang dititipan barang, maka urang tunjuk we artosna
ketika ada orang yang menitipkan barang, maka di wilayah eta lamun teu aya nu merasa mampu untuk nampi eta titipan, maka wajib qabuluha, wajib nampi na saha wae. Gitunya, wajib nampi saha wae ketika ada barang atau napi ketika ada orang yang menitipkan. Itu menurut cariosan ulama anu sanes. Naon sababna ketika ada orang yang menitipkan mesti nak kajalmi anu amanah, ternyata abdi mah teu amanah, akhirnya barang itu kemudian terlantar, maka resiko barang itu menjadi rusak, resiko barang eta menjadi tidak bertuan akan lebih besar. Maka lamun ayeuna aya anu nitipkeun barang terus ayeuna merasa itu ieu tidak merasa amanah, maka di antawis urang wajib nampina. Gitunya, wajib keun abdi lah keun bae nu nampi eta barang. Kira-kira seperti itu. Itu disampaikan ku Imam Nawawi di kitab Ar-Raudhah. Aduh, Masya Allah. Wahada mahmulun ala aslil qabuli duna itlafi manfaatihi wa hirzihi majanan. Gitu. Wala yadmanul wadi'u al-wadi'ata illa bitta'addi fiha. Kumaha cenah lamun ayeuna urang nitipkeun barang ka hiji jalmi, terus ayeuna barangna teh rusak, naha cenah kudu ngagantian atanapi katampuhan teu jalma nu katitipanana? Jawabanana teu katampuhan. Ya, si jalma nu katitipan dina harti teu kudu ngagantian lamun aya karuksakan barang anu dititipkeun illa bitta'addi, kecuali lamun nu dititipanana ceroboh gagabah gitu. Nya kumaha cenah wujud kagagabahan dina katitipan barang teh? Waswaru ta'addi kathiratun madhkuratun fil mutawwalat. Jadi bentuk-bentuk kegagabahan seseorang ketika narima titipan barang itu bentukna anu tos diguarkeun dina kitab-kitab anu lebih panjang babaranana. Janten kami urang hoyong rinci naon wae kagagabahan jalmi anu katitipan barang anu ketika dia ceroboh dia harus mengganti. Nah itu terus dibahas dengan kitab-kitab nu panjang babaranana, seperti dengan kitab Fathul Mu'in, disyarahkan dengan kitab I'anatul Talibin, dengan kitab Fathul Wahhab. Itu naon ta'adina itu terus diperbanyak. Di dia mau ayat 2. Minha di antara bentuk kagagabahan teh ayyudhi al-wadi'ata inda ghairihi bila izni minal maliki. Nu kahiji wujud kagagabahan teh adalah orang katitipan barang dititipkeun deui ka batur bila izni minal maliki, tanpa aya izin tinu gaduh. Itu Mang Ali rek ngalongok budak di pasantren. Terus ayeuna nyarita ka Pak Amil kuring rek ngalongok budak walila lah saminggu di ditu di pasantren. Wayahna mi HP imah bisi anu asup bisi kabangsatan. Akad terjadi jam qabul Mang Ali nitipkeun imahna ka Pak Amil. Da rek ku Pak Amil teh di PHP-keun deui ka ustad teh. Bari teu aya izin ti nu boga. Nah itu tidak boleh. Katanya itu salah satu bentuk kecerobohan Pak Amil nalika dititipan barang ku Mang Ali terus dititipkeun deui ka nu sanes tanpa izin Mang Ali. Maka itu bentuk kecerobohan. Heuh teh imah Mang Ali teh kapalina
maka berarti Pak Amil anu katitipan ti heula ku Mang Ali eta wajib ngagantian dina hati katempuhan sabab naon sabab dianggap ceroboh. Tapi lamun katitipan karena tanpa ada faktor kecerobohan, tanpa aya faktor kagagabahan, maka teu katempuhan Pak Amil. Lumrah biasa dijaga seperti biasa, der teh kapalingan. Eta mah teu kudu katempuhan. Kitu nya. Wala udra minal wadi bari jeung dititipkeunana ku Pak Amil ka Ustaz Tatang teh wala udra teu aya udzur, sugan naon sugan kecuali lamun aya udzur. Salah saeus udzurna upamana teu damang. Tadi dongengna Pan Mang Ali nitipkeun imah ka Pak Amil saminggu. Disanggupan ku Pak Amil. Ari kari-kari poe kaopatna Pak Amil geuring. Rek bebeja kanu boga imah eueuh nomor teleponna atanapi teu aya sinyalna atapi kumaha we heula ayeuna mah sehingga teu aya izin tinu bogana. Tapi Pak Amil aya udurna teu sehat dititipkeun deui ka Mang Tatang ka Ustaz Tatang. Mihapa ieu kuring teu sehat. Mali nitipkeun imah di hubungan kedek nyambung wae tah eta mah sanajan teu nyaho anu bogana ari karena aya udzur mah teu jantan masalah. Di mana aya kajadian naon-naon oge Pak Amil teu mantak jadi katempuhan. Eta udzur nu kahiji atanapi gagabah nu kahiji. Wa minha ayyan qalaha min mahlatin aw dzarin ila ukhra dunaha bil hirzi. Nu kaduana bentuk kagagabahan teh mindahkeun si jalma kana eta barang titipan ti hiji lembur ti hiji kampung awadarin atarapi ti hiji imah ila ukhra ka tempat nu sanes dunaha bari tempat teh levelna sahandapeun. Contoh umpamana Mang Ali teh boga mobil dititipkeun ka Pak Amil. Pak Amil tah kuring mihapek mobilnya simpan di dieu jagaan wayahna. Disimpenna di Cinangsi umpamana. Der we ku Pak Amil teh dipindahkeun ka mana ka Segerang umpamana. Ka tempat anu hara-haraeun hartosna tina sisi keamanan itu leuwih rawan. Jadi mindahkeun barang titipan ti hiji lembur ka lembur anu sanes atanapi ti imah nu hiji ka imah anu sanes anu standar keamananna leuwih rendah. Maka itu termasuk kecerobohan, termasuk kagagabahan. Di mana-mana ayeuna anu katitipan barang mindahkeun barang titipan anu segi keamananna leuwih rendah sehingga timbul kemudian kerugian kapalingan umpamana barang titipan teh cek nu bogana teh atuh kunaon dipindahkeun ka imah eta. Di imah kuring mah geus aya CCTV kan kitu. Kecuali lamun dipindahkeunana ka tempat anu dari sisi keamanan lebih safety. Ya, umpamana katitipan domba, melelang yeuh di kandang asup keuna ka jero imah sudah gitu. Demi menjaga naon? Demi menjaga amanah. Gitu kan? Nah, itu sedena naon, tapi lamun ayeuna ku urang dipindahkeun ka tempat atapi kalembur anu dari sisi keamanan leuwih rawan, maka itu bentuk daripada kecerobohan. Kumaha lamun kajadian aya kapalingan wayahna barang titipan teh kudu digantian sabab katempuhan si wadi teh. Itu wa qaulul mudai bi fathil dzal qabulun min raddiha 'alal mudi bi kasri dzal wa alaihi ay alwadi ayyah fadhaha fi hirji mithliha. Di mana-mana ayeuna si muda, kita istilah di muda teh wadi jalmi anu dititipan barang. Ya. Maqbulun fi raddiha dina ngabalikeunana eta wadi'ah alal mudhi'i
kajalma anu nitipkeunana maka wajib kasih wadi ya kajalma nu katitipan ayah fadhoha fi hirji misliha. Jadi kewajiban jalmi anu katitipan barang ngajaga ngaraksa karena barang titipanana ya. Ketika dia melaksanakan kewajibanana dititipan domba meureunna di Paraban, tapi sebenarnya domba mah teu di Paraban. Nawartosan lamun domba tong di Paraban sok paeh. Naon atuh parab jukut ulah di Paraban, selalu di Paraban kalpae. Jeung moal beukeun domba lagi kana ban. Fa ilam yaf'al dhamina, maka lamun teu migawe kana ngaraksana eta barang titipan, maka berarti eta jalma nu katitipan teh katempuhan. Nah, tapi permasalahanana lamun ayeuna urang nitipkeun barang, nitipkeun sesuatu, apakah perlu urang memberikan bayaran? Kan gitu. Sebab sahenteuna jalmi nu katitipan teh geus ngorbankeun waktuna, ngorbankeun pikiranana, ngorbankeun itu jeung ieu, maka dina akadna kedah jelas. Bagi pan ieu muamalah. Terus muamalah ada sesuatu yang terjadi yang kedua-duanya bisa memberikan keuntungan tapi mendapatkan keuntungan. Lamun ayeuna urang nitipkeun barang sesuatu berarti ketika di situ ada hal yang suatu saat menjadi tanggungan jalmi anu katitipan, maka berarti jalmi anu nitipkeun kedah memberikan konsekuensi nasihat buruk kira-kira seperti itu. Tah nitipkeun barang tah ieu buruhna kan gitu. Ulah ayeuna main gratisan wae gitu kan nya. Itu. Wa idza tuliba biha ay al wadi' bil wadi'ah falam yukhrijha ma'al qudrati 'alaiha hatta talifat domina. Di mana-mana ayeuna geus cunduk kana waktuna di mana geus cunduk kana waktuna ninggang kana mangsana barang nu dititipan ku dipenta kitu nya ay al wadi bil wadi'ah falam yukhrijha, tapi teu buru-buru dibalikeun eta barang titipan teh ma'al qudrati bari padahal eta barang anu geus titipan teh sangat memungkinkan buru-buru dibalikeun, tapi teu buru-buru dibalikeun dikekeuweuk we. Nah, selagi eta barang titipan geus dipenta ku bogana can dibalikeun keneh wae hatta talifat tuluy ruksa. Ya. Tuluy ruksa domina wayahna eta jalmi nu katitipan kudu ngagantian katempuhan. Nah, fa in akhara tapi lamun ngakhirkeunana ikhrajiha ngabalikeunana eta barang titipan li udrin ku sabab aya udur tadi teh telepon mengalih teh pamil mana domba wing geus balik di lembur walah malih ye wingna keur gering hampura daek nyokotkeun wing mau bisa nganterkeun. Jadi teu buru-buru dianterkeun sageus dipenta barang titipan karena aya udur yang memang tidak bisa dia mengembalikan barang titipan tersebut. Maka di mana-mana aya kejadian hok kedombana kapalingan lam yadman, maka paamil teu kudu katempuhan teu kudu ngagantian karena ngangkekeunana barang titipan kitunya ku sabab karena udur. Tapi lamun teu udur mah geus ditanyakeun pamil mana domba teh geulak tenang we hayu we diundur-undur tanpa ada alasan yang jelas kitu. Ari heup teh domba anu maling mobilna rusak nu katitipan teh wayahna ketika barang yang dititipkan terus geus dipenta tapi urang hare-hare teu buru-buru nganterkeun nepikeun ka eta barang rusak wayahna nu katitipan kudu nanggung jawab kana eta barang titipan.
itulah wadiah. Jadi secara tidak langsung urang oke selalu berakar seperti itu seharusnya. Kamu upami di perumahan, kitanya biasanya kan perumahan seurna pendatang, gitu. Udah ya PRT gitu buminya, tadi kuncinya tadi gitu. Terus tuh kita sebetulnya seperti itu. Osok cuman orang tidak pernah menyangka komuno tekantos ngaos, tidak pernah terfikirkan bahwa semuanya tos diatur. Itulah indahnya Islam. Itulah aturan itu diatur sedemikian rupa. Menawi pangapunten para ajengan sadayana bekal wae kangge urang khusus sim kuring gitu. Pentingnya orang menghargai jasa para ulama. Anu selama ini belakangan ini orang sok ngapilaikeun. Gitu kan? Karena orang gaduh konsep bahwa yuk orang kembalikan kepada Al-Quran sareng hadis. Singkuring tertarik bahasan mau idoh qoblal khutbah Ustadiin kamari waktu Jumat membahas masalah ini, membahas betapa banyak akhir-akhir ieu jalmi anu niatnya bagus, faruduhu ilallahi wa rasulih, mengembalikan segala sesuatu kepada Allah sareng Rasulna. Berarti mengembalikan segala urusan kepada Allah, hartosna kepada Al-Quran, wa rasulih, mengembalikan segala urusan kepada Rasulna dina hartos kepada sunnah Nabi. Telepat kan? Telepat. Tapi ketika memahami, mengembalikan kepada Al-Quran sareng hadis, mengabaikan kaul ulama, mengabaikan fatwa ulama, itu yang berbahaya. Namun margi hukum anu aya dina Al-Quran itu tidak tafsir, tidak rinci. Begitupun ketika lungsur kana sunnah terinci. Nah seperti ayeuna tentang barang titipan, terus tentang budak timuan, barang temuan sama saja bina. Apakah di dalam Al-Quran dirinci sedemikian rupa cara seperti sekian? Dan bahkan ayeuna dina salat, teu aya dina Al-Quran syarat wajib salat. Surutu wujubis sholati salah satu asya'a. Syarat wajib sholat ayat 3 perkara. Al-islamu kahiji Islam, wal bulugu kaduana balik, wal aklu katiluna berakal. Dina Quran gak ada. Terus dina Quran hanya ada perintah aqimus sholat. Kami saha aqimus sholat. Maka kemudian ulama ngadamal rincian. Oh wajib na ieu sholat teh pikeun 3 jelema nu tadi teh kahiji Islam, kadua berakal, katiluna balik. Berarti lamun tidak memenuhi 3 tersebut maka berarti teu wajib sholat. Nah itu dina Quran teh aya, dina hadis teh aya. Kalaupun dina Quran aya parentahna, kalaupun dina hadis hanya sebagian hanya pecahan-pecahan tadi teh. Salat hanya diwajibkan untuk orang yang beriman kepada Allah, Islam sama saja gitu. Nah, ayana katantosan seperti itu karena jasana para ulama. Memawi sing kuring sok prihatin lamun aya jalmi lah kenaon cenah nuturkeun. Naon kenapa kita bermadhab? Gitu kan? Urang pakai hadis Nabi wae kan gitu. Di mana mereka mengambil hadis Nabi? Nah, mereka meyakini bahwa hadis Nabi yang sahih itu tos aya dina kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Sareng saja dina. Tah nu janten masalah ketika urusan hadis mereka bermadhab, bertaklidna ke Imam Bukhari. Tetapi ketika berbicara tentang fikih mereka menolak madhab. Dengan alasan kenapa harus bermadhab kepada Imam Syafi'i, tidak sadar bahwa Imam Bukhari, Imam Muslim madhab fikihna ka madhab Imam Syafi'i. Kan gitu.
Arika Imam Bukhari dipakai, tetapi ketika Imam Bukhari bermadhab fikih kepada Imam Syafi'i, mereka tidak mengakui bahwa saya bermadhab kepada Imam Syafi'i. Kenapa cenah madhab itu bahasa? Kan itu. Terus ketika berbicara tentang tauhid, itu kan kita mengenal ayat tauhid, ayat mengenal sifat Allah 50 kan sifat, itu kan 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil di Allah. Terus kemudian hiji sifat jaiz di Allah. Kemudian 4 sifat wajib di Rasul, 4 sifat mustahil di Rasul, hiji sifat jaiz di Rasul. Sadayana ayat 50 sifat. Kan gitu. Dinadupkeun ku uwatan. Gitu. Nah, mereka tidak meyakini itu. Kenaon cenah bahasana. Padahal seorang Abu Hasan Al-Asy'ari anu ngagaduhan pondasi tentang nilai-nilai ketauhidan ala paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, beliau yang merinci hal itu. Sampai Allah punya sifat ini sebagainya, wajibna ieu, aya sifat uluhiyah, rububiyah. Kan seperti itu. Itu kan bukan sembarangan orang. Orang lamun memahami tentang naon sifat ma'ani, maknawiyah, terus sifat salabiyah, sareng saja bina. Dina Quran terus itulah jasana para ulama. Komo lamun kusim kuring ditaikeun ka luhur, ka sateu acana. Betapa banyak jasa-jasa para ulama. Hatta sim kuring kana ngadulikeun seperti itu. Tah nu mawi hal-hal seperti itulah diabaikan. Eta nu kahiji. Terus anu kadua, wadiah itu tadi aya kaitanana sareng amanah. Amanah itu kan kada dijagi. Model ayeuna urang gaduh putra, keluarga itu amanah di Gusti Allah. Maka orang itu termasuk munafik ketika dipasihan amanah ku urang teu dijagi. Sadar teu sadar urang nu hadir di dieu dipaparinan amanah ku Gusti Allah. Nu jelas kahiji urang gaduh keluarga, gaduh turunan putra, apakah bukan amanah ti Allah? Amanah ti Allah. Ayeuna di dieu seueur para ajengan dipasihan ilmu, apakah itu bukan amanah ti Allah? Amanah. Ustaz datang, Ustaz ahli dipasihan ilmu ku Allah, amanah ti Allah. Maka orang yang menjalankan amanah adalah ketika diberikan amanah dia jaga. Contoh tadi ya, nitipkan barang. Orang yang amanah, kenapa ketika kita menitipkan barang kudu ka jalmi nu amanah? Sabab jalmi nu amanah bakal ngaraksa, bakal ngajaga karena barang titipan. Ayeuna kembalikeun ka diri urang. Urang dipasihan amanat ku Gusti Allah. Apakah kita termasuk orang yang amanah? Jawabanana tingali kana hasilna. Lamun ayeuna urang dipasihan amanah ku Allah, amanah ieu dijaga, diraksa, berarti urang termasuk golongan jalmi-jalmi anu amanah. Putra amanah. Tak ayeuna urang sudahkah termasuk orang yang menjaga keluarga kita, anak kita? Jawabanana tos dugi ka mana urang ngaraksa putra putri urang. Kan gitu. Sementawis pangapunten ningali kondisi ayeuna konsep luar biasa, pergaulan. Terus ayeuna teknologi, terutama handphone. Handphone bisa lebih berbahaya daripada narkoba. Terus narkoba hanya beberapa orang, pasarannya sudah jelas itu saja. Tapi handphone timimiti budak leutik nepikeun ka nini jeung aki-aki tidak sedikit anu kacanduan. Dan itu bahayanya akan melebihi bahaya narkoba. Tayana urang sebagai orang tua, bagaimana kita bersikap menyikapi hal ini? Bukan berarti harus kita ambil, dirampas eta handphone, teu diberi fasilitas. Dengan kondisi hari ini perlu handphone, perlu. Terus ayeuna alat-alat elektronik nu sanes perlu, tapi tinggal kita arahkan. Nu jadi masalah
urang sok aya keluhan sim kuring keluhan di sasaha Pak budak abdi mah hese geus kana HP teh nguyak jawabanana tos dicarek aja atos Pak dicarek ku abdi nu nyarekna geus lepas tina HP teu eta anu nyarekna masih keneh ongkoh urang ka budak ulah nemen teuing kana HP tapi urang ge sarua kana HP teh nguyak terus kira-kira kesalahan di mana? Urang dipaham ya terus ada cerita anu menarik sim kuring barangkali ka Syekh Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani Madura pada uning misalnya Syekh Khalil kan aya pangaosa inggonan gitu seueur jamaah aya jamaah nu sumping saur eta jamaah Syekh abdi teh cenah gaduh kasusah pun anak teh tos didiagnosa ku dokter mun dokter teh jaman baheula gitu ku tabib gaduh panyawat kencing manis padahal masih keneh murang kali kunaon sababiana ternyata sababiana eta murang kali teh resep nuang gula permen mun ayeuna baheula cenah permen gula disebut gula batu gitu tos dicarek ku bapak parantos tapi susah cobi seh abdi nyuhunkeun doana atar nyuhunkeun didoakeun putra abdi supados ulah resep wae kana gula-gula kumaha saur Syekh Khalil heug kuring minta waktu 3 poe engke eta budak bawa ka ieu mangga apa katanya ku guruna budak teh tadi bawa sakumaha janji 3 hari kemudian ti saatos ngadukeun keluhanana eta si jamaah teh sumping ka Syekh Khalil nyana putrana Syekh cenah ieu putra abdi teh oh nya sakade simpen barang dugi teh si budak teh kalah di wacona itunya seorang sehat gitu ya tapi budak teh di wacona titah numpak kana panggungna kitu kos ieu kitu kos urang ka budak kitu ya ku Syekh Khalil teh malah dikitu terus terakhir mungkin Syekh teh ya masih kene sok permen gula-gula mohon cenah Pak besok enjing mah tong tuan di gula-gula nya mohon ukur gitu kan balik apa yang terjadi bapak kecewa minta waktu 3 poe ukur ngomong ulah ngadahar kitu kukuring mah dicarekan ongkoh digebuk ongkoh ulah ngadahar mah ieu mah tibang kitu we hungkul kecewa ada tapi luar biasa hari kedua hari ketiga bahkan hari yang berikutnya eta murang kali cek teu nuang deui eta gula batu kaget kan si bapakna wih di kasih da geus goreng sagate ka Syekh Khalil punten cenah si abdi teh tos awal sangki cenah kasalira sabab ku abdi teh budak teh tos dicarekan tos disumputkeun gula-gulana kalah ngadat antak sim kuring teh awan sangki kasih sabab ku mah nukur sebutkeun kadenya tong uang we gula atuh kitu mah abdi ge bisa ngan kunaon ku Syekh manurut ku abdi teh apa jawaban Syekh Khalil emot kuring minta waktu 3 poe ka anjeun supaya engke budak dibawa ka kuring oh mohon cenah Syekh tah selama 3 hari kuring teu ngadahar nu amis-amis termasuk teu ngadahar gula batu sabab gula batu teh karasa kuring kan anjeun ngadukeun model kitu maka kuring salila 3 poe teu ngadahar eta gula batu berarti urang rek nyarek ka hiji jelema ka saha wae contoh adalah ku neta sholat kabatur ari urang tara sholat moal bisa nyarek ayeuna ka anak nyarek kabatur ulah loba teh main handphone eureunna heula urang main handphone kakak bakal nurut ka urang selama itu tidak akan bisa kan kitu kunci dan masalahna bapak ayeuna mah geus loba katambahan geus loba pabinahan ngaji tadi cinta Pak Amir tinggal cing rukun ngaji tambah hiji naon selfie dari ibu terus beres teh di depan masjid heukeun bae alus teh naon padi share ka grup jadi motivasi
anu tadi tardaek ngaji, wah ayeuna orang ngaji bisa selfie kan gitu, niat selfie heula atuh sugan ngaji teh kitu kan nya gitu kan. Kalau memang ada hal yang positif tidak masalah. Kenapa? Karena handphone atau alat elektronik itu kan ibarat senjata, ibarat pesok, ibarat bedog. Aya itu manfaatna bedog, aya seueur. Mudaratna tergantung urang nu make. Handphone aya mudaratna seueur, aya manfaatna seueur. Maka tergantung kebijakan urang dina memanfaatkan. Maka yang paling aman keur budak supaya orang bisa ngajaga amanah ieu asupkeun ka pasantren cek sih. Kuncina mah eta. Insyaallah sabolong-bolongna budak lamun geus diasupkeun ka pasantren boga rek. Terlepas budak urang jaga bakal jadi kumaha. Kade ulah boga Tuhan, budak urang diasupkeun ka pasantren kudu jadi ustad, kudu jadi ajengan, teu kudu kitu mah. Masing-masing geus aya garis masing. Sanajan urang ajol-ajolan diniatan ngasupkeun budak ka pasantren kudu jadi ajengan, kudu jadi kiai. Tibatan jadi ajengan jadi kiai budak kalah tertekan. Kan selagi budak di pasantren daek, di pasantren betahkeun ku urang motivasi. Urusan ke jadi naon kan urang teu apa. Terus ku ayeuna mah budak di pasantren geus daek alhamdulillah. Pak Amil punten simkuring baheula keur basa mimiti pasantren 6 tahun teh Mang Ali kitab Fathul Muin kahotan. Jadi mimiti kelas 1 sanawiyah nepikeun ka kelas 3 aliyah, ti mimiti matan bina jurumiyah imriti yaqulu pindah kana kawakibut duriyah, pindah kana mutamimah, pindah kana alfiyah kahontan 6 tahun. Ngaji fikih dimimiti kitab Safina, Riyadul Badi'ah, terus Fathul Qorib, Fathul Wahab, nepikeun ka Fathul Muin kahontan. Sampai ke ngaji Jamul Jawami, sampai ke 6 tahun teh kungsi ngaji tafsir Jalalain. Tapi ayeuna sababaraha pasantren sing kuring kenal sareng para pimpinanna mengeluhkan ternyata cenah ayeuna 6 tahun teh teu kahontal Fathul Muin aja. Padahal di sisi waktu lebih banyak waktu ayat. Zaman simkuring mondok, tong zaman simkuring, zaman Mang Tatang beh dieu. Itunya masih kene masak. Orang di pasantren teh aya kompor, mun aya kompor hawupan teh aya kompor kan. Ngalah suluh heula. Masak sendiri. Peurih karasana. Nyeusuh can nyeusuh. Komo lamun nyeusuh pan di walungan, belum lampu usum halodok, tampolan usum hujan pan walungan coklat, pas bajigur, atau baju keur sakola teh jadi warna teh jadi robah tina bodas teh, baheula kitu. Ayeuna anggar sampai ayeuna dahar kariang, pake kari rap tinggal naon deui, tapi ternyata udagan ngaji teh kahontak tina tang. Jadi lamun ayeuna budak urang di pasantren betah geus alhamdulillah. Terlepas hiji mangsa ieu ku Allah diparengkeun jadi kiai, jadi ajengan, tong jadi patokan. Mantap alhamdulillah simkuring tos luar biasa Mang Ali putra ka pasantren geus puguh Mang Tatang si Uyung budakna nu hayang can tamat SD geus ngomong ajol-ajolan aya ka pasantren alhamdulillah. Kang Asep tuh ka Jawa. Kita kan Pak Haji Ade putrana nuturkeun simkuring di Baitul Arqam kapungkur alhamdulillah. Kana we jantan naon-naonna. Duh, gagal budak teh di pasantren itu jadi ustaz-ustaz acan. Kata siapa gagal? Keliru ketika orang tua mengatakan ngasupkeun budak ke pasantren teu jadi ustaz pajarkeun teh. Emang setiap ke pasantren harus jadi ustaz? Henteu. Banyak orang-orang jebolan pesantren justru yang bisa mewarnai negara urang. Apakah seorang Pak Jimmy Asyidiki bukan seorang jebolan pesantren? Jebolan pesantren. Jadi ketua Mahkamah Konstitusi. Sekarang mantan kan gitu, mewarnai Indonesia. Pak Mahfud MD apakah bukan jebolan pesantren? Jebolan pesantren. Jadi Menteri Pertahanan. Mewarnai wajah Indonesia. Gus Puguh, Gus Dur mah jadi presiden. Terus orang pula berpikir macam-macam. Yang penting bagaimana pesantren itu bisa berperan menjaga nilai-nilai akhlak. Walaupun orang kada hati-hati ku ayeuna pesantren zaman kiwari.
Saeutik pasantren jadikan tempat basis untuk membrainwash atau mencuci otak sehingga timbul paham-paham radikalisme. Mantap ulah salah. Mantap simkuring mah leuwih hade salah gaul tibatan salah ngaji ka saeutik. Salah gaul mah kolot teh ciwir mana tong gaul jeung setan nurut. Tapi lamun geus salah ngaji, salah guru cilaka 12. Masuk ke dunia pesantren anu mengajarkan mencuci otak anak kita menjadi orang-orang yang berpikiran radikal, intoleransi, bahaya. Apakah Islam seperti itu? Tidak. Ketika Nabi di Madinah, kemudian beliau diangkat sebagai pemimpin di Madinah itu. Pan di Madinah bukan hanya umat Islam, ada orang Yahudi, ada orang yang non Muslim di situ. Apakah Kangjeng Nabi dipaksa Bani Quraidah supaya selebet ke agama Islam? Dibiarkan oleh Kangjeng Nabi saling menghargai. Maka untuk mengikatkan keberagaman itu, maka muncullah yang disebut dengan Mitsaqul Madinah, perjanjian Madinah atau piagam Madinah. Dan ternyata the founding father kita, para pendiri bangsa kita, mengikuti perjalanan dakwah Kangjeng Nabi di Madinah. Ketika Indonesia kondisinya sama dengan Madinah, di Indonesia ada keragaman, beda suku, beda bahasa, bahkan beda agama. Seperti halnya Nabi ketika di Madinah, maka kemudian para pendiri bangsa membuat sebuah kesepakatan yang disebut dengan Piagam Jakarta. Sejarah kan seperti itu. Piagam Jakarta itu adalah mengadopsi cara Kangjeng Nabi ketika keberagaman, perbedaan di Madinah disatukan dalam sebuah ikatan yang disebut dengan ukhuwah wataniyah. Ukhuwah wataniyah itu adalah kebersaudaraan di dalam bernegara. Jadi lamun ayeuna saudara sanegara, rek naon wae sukuna, rek naon wae bahasana, termasuk naon wae agamana, ali sanagara mah berarti eta teh dulu. Itu yang digagas oleh Nabi, kemudian diikuti oleh para pendiri bangsa kita. Maka bersyukur orang menjadi umat Islam anu aya di Indonesia. Itu kan? Maka siapkan kadar orang, generasi orang, para putra orang. Dan orang mah ya sakedik deui. Lamun simkuring ningali ayeuna Kang Om geus teu aya. Disusul ku Suryana geus teu aya, pala kaua sami. Sobat-sobat simkuring geus puguh pun bojo geus teu aya di payun gitu kan. Sok mikir, urang ge berarti teh. Terus penelitian ku urang nah. Selain kita menyiapkan kadar urang budak, apakah ayeuna pengajian malam Senin akan hilang begitu saja ketika simkuring tos aya? Kan perlu aya generasi. Kata simkuring ayeuna alhamdulillah bersyukur tadi sengaja biar orang mengingat amin bahwa kita punya orang yang berjasa mengadakan kegiatan syahriah sareng basul masail. Siapa? Tokoh wajena sareng Kiai Haji Sulaiman Hasib. Itulah mereka yang berperan supaya mereka ini simkuring, Pak Im, Pak Amil adalah yang menerima tongkat estafet generasi ketiga. Kan ada aya generasi orang teh harima, tapi kan orang teh moal hirup salilana Pak Amil. Maju ka kolot, maju ka eueuh gitu. Maka siapkeun kadar teh ayeuna. Mudah-mudahan Pak Amil putra dari pesantren teh sadayana. Pokona lamun ustad, aya ajengan teu ngasupkeun budakna ka pesantren berarti tanda jadi ustadna kapok. Jadi ustadna kapok sabab yang jadi kapok itu ustadna mau diasupkeun ka pesantren budak teh. Tadi teh kita berpikir bahwa anak diasupkeun ka pesantren teh kudu jadi ustad. Padahal tidak seperti itu. Silakan nanti anak akan melihat sendiri. Bakal memilah dan memilah. Ya. Terus nu kaduana, amanah itu adalah amanah ilmu. Simkuring merasa bahwa tai kuku acan ilmu nu simkuring ditibana. Temi sareng nu sanes-sanes. Bahkan mungkin di dia anu langkung ti pribados. Kieu teh nyarita bubuhan simkuring Sohibul Bait kan ieu teh. Kitu ge. Simkuring husnudon Kang Asep ilmu na mumpuni insyaallah Mang Ali mumpuni insyaallah.
tapi mereka hadir adalah untuk tabarukan. Da urang teh ngariung teh sanes ku ngaos-ngaos teh ikut tabarukan. Gitu kan ya simkuring kalasan Sahibul Bait mengacakeun kitab lah lain ngajarkeun. Diskusi we ulah sore-sore cik paribasana gitu kan ya. Tapi kan itu amanah. Amanah yang harus kita jaga. Ilmu yang kita miliki sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat. Sabab ilmu anu teu manfaat cek Kangjeng Nabi, al ilmu bila amalin kasajari bila samari. Ilmu anu teu diamalkeun dina harti ilmu anu teu manfaat, maka lir ibarat tangkal anu teu aya buahan. Rugi Pak. Paling jadi pangiu-iu, jadi pangiuhan gitu kan. Lamun kolot meusan tua jadi sulupan gitu. Itulah nasib tangkal anu teu aya buahan. Teu tiasa dicanak manfaatna. Tapi ketika kita punya ilmu diamalkan, maka kita lir ibarat tangkal anu seueur buah. Tapi lagi-lagi ketika ada orang ajengan ustadz kiai anu merasa ilmunya sudah cukup, sehingga ketika ilmu geus ngerasa cukup asa pangna we panghebatna pamajenganana pangkiaina dia lupa untuk mencari ilmu lagi. Tanda kurung nanti kayak dikurung lagi nanti dia lupa untuk mencari ilmu lagi. Padahal milarian ilmu itu kan cik Kangjeng Nabi utlubul ilma minal mahdi ilallah. Carilah ilmu dari mulai ayat dina belayan anu jadi indung ilallah disampaikan kan lianlah. Berarti tidak ada batasan pamil. Maka apa amil sahriahan wae apa amil cik. Baheula kuring anu riweuh lamun sahriahan. Babagi kariweuh cing alhamdulillah berjalan. Kita kaya tos 18 tahun ya. Basul masail tos 18 tahun sahriahan tos 6 tahun luar biasa. Pamit dijagi ku urang bari usaha. Ilmu yang bermanfaat. Nah, sok di ieu simkuring kadang Bapak Amil sok menyebarkan oge Pak. Sanes fatwa. Cariosan ti Habib Junaid Al-Yamani di majelis muashalah. Beliau ketua majelis muashalah Asia Tenggara. Gitu kan? Anjeunna nyarios bahwa orang alim itu ibarat toran. Toran aya caian kan? Gitu. Tina toran disebarkeun aya ke kamar mandi, aya ke tempat wudu sareng sajidina dipake aya manfaat teh. Aya manfaat. Tetapi ketika toran itu ayeuna disebarkeun ka ditu ka dieu, teu dieusian deui kemudian toran itu kosong. Aya manfaatnya? Teu aya. Begitulah orang alim. Ketika orang alim ilmuna ditepikeun ka ditu, ditepikeun ka dieu, disusup barokahna, suntangan ku murid jeung sagarupana, itu kan ibarat cai toran biak disalurkeun. Geus sian itu. Seorang alim ajengan ayeuna ngaji ka mana-mana, disusup barokahna ku muridna, tapi gengsi pikeun tolak ilmu, nyari ilmu di kana sejen. Suatu saat bahwa akan muncul orang yang akan menggantikan kita, saudara Habib Junaid Al-Yamani. Artinya suatu saat kita tidak akan dilihat oleh orang lain. Punten, bukan berarti orang ayeuna hayang diubung-ubung, tapi minimal ilmu kita termanfaatkan. Maka supaya ilmu kita berkah, ilmu kita manfaat, tong gengsi tolak ilmu deui. Sim kuring sanajan satahun sakali dianteurkeun ka Aceh. Sebab tercatat sebagai anggota majelis muashalah Bainal Muslimin, gitu kan, majelis muashalah anu digagas ku Habib Umar bin Salim Al-Hafidh di Yaman. Cek kasarna mah ka aku keneh muridna sanajan satu sekali. Ketika ada kunjungan ke Indonesia itu bulan Muharram biasanya. Di mana ya? Di pemulihan biasa di Jawa Barat di Abu Yang Mahidin. Aya ulama sadayana majelis muashalah hadir sampai ke Kediri, di Semarang tahun kemarin saat tos di Bandung terus ke Semarang diundang. Karena setahun sekali masih kali ngaji sih kuring. Terus ayeuna jual tos aya kene bahasa Muzani. Sebulan sekali sih kuring ka aya kan. Naon dialog. Diberikan ilmu. Terus pas saya pengersa wajejen Sukabumi, kadang kelas sok sumping ka dieu, kadang kelas kuring ka ditu. Alhamdulillah masih diberikan ilmu oleh mereka-mereka. Diparankeun ayeuna tepang sareng uang painten. Itu kan kita minta ya Rob, berikanlah, tunjukkan ke abdi saha murabbi ruhi,
kan ari guru sekolah mah gampil, guru ilmu mah gampil, neanganana gampil. Ayeuna urang cek paribasan aya ustad aja kan capek tangan di kitabna sorogan lah kalinya itu guru ilmu. Insya Allah seueur keneh guru ilmu, tapi anu susah itu adalah guru ruhani, murabbi ruhi itu susah. Maka salah satu cara orang bisa melatih ruhani orang, mencari guru ruh orang, maka masuklah kita ke dunia thariqah, akan mendapat siapa mursyid nu pantes. Kalau dituduhkan kali kamana ibarat mursyid kali itu kali sareng saja dina bakal aya petunjuk di Allah. Karena ketika kita sudah masuk dunia thariqah, maka di situ orang bukan hanya melatih luar rukun, tapi orang melatih dalaman diri orang. Bukan hanya syariat anu dikaji, tapi hakikat anu dikaji. Bukan hanya jismani anu ku urang diolah, tapi ruhani anu ku urang sami diolah. Kan gitu. Ya, ilmu itu pun adalah amanah. Jadi amanah eta ku jalan diamalkeun terus. Tapi kemanfaatan ilmu itu diukur bukan hanya disampaikan kepada orang lain. Itu mah nomor 2, Pak. Ilmu yang manfaat adalah ketika ilmu itu bisa dipakai heula ku sorangan. Geus karasa teh berekeun ka batur. Mun boga barang karek nu leuwih alus, barang anyar bikeun eta ka batur. Leuwih alus eta kan sebaik-baiknya orang adalah ketika memberikan sesuatu dari barang yang dia cintai kan gitu, barang. Tapi ilmu lamun aya ilmu anyar tong mah hayang ateul diberekeun ka batur. Yang menang ilmu anyar geus ateul we ke di majelis taklim yang dibahas kadi. Itu kan pakai heula ku urang. Dina urang berbicara tentang tazkiyatun nafs. Gitu kan ya. Membersihkan nafsu orang. Teorikna kieu wah aya ilmu anyar. Memang ditablikeun ka batur pakai heula ku urang. Bagaimana langkah-langkah tazkiyatun nafs itu? Membersihkan nafsu anu aya dina diri urang supaya tiasa dikendalikan. Nafsu anu menurut Imam Ghazali ayat 7 nafsu dina diri urang. Tingawitan nafsu ammarah, lawamah, mulhimah, mutmainah, rodiyah, mardiyah, kamilah. Bagaimana kita bisa mengendalikan itu? Ada teori. Nah, teori itu ilmu. Ketika ilmu itu ku urang dipahami, amalkeun ku diri sorangan. Itulah ilmu yang manfaat. Geus karasa geunahna nya geuning teori tazkiyatun nufus teh kieu. Teorina urang ngabersihkeun jiwa teh model kieu. Karasa geus karasa tepikeun ka batur. Ya kuring mah lain cek beja karasa kesorangan, lamun anjeun gelisah, lamun anjeun resah, lamun anjeun hayang ngabersihkeun diri, ngendalikeun hawa nafsu, tah kieu carana. Ieu ku kuring geus kaalaman. Geunah nyampaikeunana sabab pengalaman sendiri. Tapi lamun ayeuna urang kakarek menang ilmu anyar ditablikeun ibu-ibu jantan upang urang hoyong ngabersihkeun diri teh kudu kieu Ustaz abdi teh sadar seueur kasalahan terus karakumaha atuh abdi aduh kalau kitu mah ripuh ka urang karena urang belum memakai pakai itulah ilmu. Nah, teori itu pakai karena berbicara tentang ruhani, berbicara tentang jeroan, maka moal bisa dijelaskan secara urang menggambarkan tentang fikih dan sebagainya. Rasakeun heula ku urang. Geus karasa ku urang aya perubahan kakarek sampaikeun itu bukan dengan teori tapi dengan rasa. Rasa tapi karena rasa jadi sambung rasa, bakal hasilnya bakal mudah. Makanya ketika orang kiai baheula gitu kan ya, berdakwah jarang dengan lisan paham. Ayeuna kan seueurna tulisan capetan nyarita teh. Lamun tabligh, lamun ayeuna ceramah diondang mulu dan jeung raja wan diulik. Neangan kira-kira pikaseureun jamaah. Jadi lain ilmu mau diulik heureui gitu. Tapi kenapa ulama dulu, kiai dulu ketika berdakwah jarang memakai lisan? Sabab ruhani masuk kepada ruhani umat, maka akan lebih cepat sampai. Itu kan satu contoh tadi teh bagaimana kebeningan
jiwa anak seorang Syekh Khalil Al-Bangkalani gitu kan, tekudu nyorekat lak-lak dasar kabudak, maka diajak awas lamun masih tuang gula-gula ku bapak dicepret mual nurut. Tapi kokol salah satunya adalah bentuknya dengan memberikan suri tauladan, kan itu kurasa terus ruhani diolah. Nah itu panginten iman ngobrol ngalar dulu, mudah-mudahan aya manfaat kang ulang sadayana insyaallah. Mangkatan cobian aya garapan kita buka kamari di mana di luar di Bandi supados langkung memahami tentang nilai-nilai katorikohan sama simkuring naon teh minangkana majantan mudir Jamiah Ahli Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nadiyah memang gaduh kewajiban kangge ngadugikeun tentang ketorikohan gitu kan ya, karena memang kamari simkuring panjang lebar ngobrol sareng Rais Jatman Subang Kiai Haji Nawawi Kustana. Beliau kan mursyid Thariqah Satoriyah, banyak sekali nasihat di anjeunna ka simkuring. Dan intina lamun urang hayang diajar usul ke Allah mustahil lamun urang tidak berthariqah. Kita mustahil lamun urang tidak berthariqah, nyaris mustahil urang bakal usul ke Allah. Berarti thariqah sampai kemudian ada yang berpendapat bahwa berthariqah jadi fardu ain. Karena ketika orang yang tidak mengenal thariqah pangapunten sulit. Jadi kamana we? Gitu nya. Jadi hirup teh sahayuna teh, padahal hirup ulah sahayuna. Tapi bagaimana hidup kita manfaatkan untuk bisa liqa ilallah. Kan gitu. Pada hadisnya, farhatani lis-shaimi, ada dua kabungah pikeun jalma anu sok puasa. Di antawisna farhatun inda liqa'i rabbi, kabungah jelema anu sok puasa adalah bunga nalika panggih jeung pangerana. Iraha tah ketika ada pertanyaan iraha pasti jawaban ajeuna Ustaz engke di ditu urang bakal tepung jeung Allah. Heuh di ditu di mana? Kan gitu. Padahal moal liko urang jeung Allah jaga lamun di akhirat teh mah moal liko urang jeung Allah lamun teu liko ti ayeuna. Moal panggih urang jaga jeung Allah lamun teu dipanggihan ti ayeuna keneh Gusti Allah ku panggih aja. Wah cenah ekstrim kieu panggihan Allah kumaha carana tah. Itulah ketika orang tidak memahami nilai-nilai rohani, tidak memahami nilai-nilai hakikat dan kemarifatan, bunuh disangkana wah cenah paham naon ieu, bukan paham. Tapi bagaimana kita cerdas mengolah diri kita, insyaallah bisa. Gitu panginten. Alhamdulillah. Wah, ayah hadir. Kemudian ayah tadi teh ngantosan cenah bade ngantosan Mang Deden kan dia sudah sana sokos. Samentara sakitu mudah-mudahan aya manfaatna karasan ketua RW atau sumping urang atosan bubar. Alhamdulillah rabbil alamin. Hapunten kasadayana dipungkas ku maos hamdalah sasarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dilajengkeun kana acara ngopi bersama. Sementara wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima.